Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa fi akhirihi jeung dina tungtungna itu asjar. Tungtungna si kai teh ya bisan eta garing aswadan hideung. Sanajan montok ge mimitina daroeh pucukna tangkalna hebat tungtungna mah geuning kolot-kolot mangpung dahan-dahan teh mimiti jadi pangpung paraeh jadi suluh aswadan hideung itu tah sifatna manusia seperti kai teh seperti kitu. Urang ge keur ngora mah budak leutik lah anu keheuleun ka budak. Tak boro-boro indungna jeung bapana nu sejenna ge betah heuneh jeung budak mah. Matak sok hayang boga budak we. Betah jeung budak mah aot usum gawe. Hayang teh budak teh ceurik we. Indungna pangagodos we disare we. Bapana we nu digawe mah tong sisirikan. Da bapa mah teu nyusuan, indungna we nyusuan. Tapi budak ceurik teh indungna mah atoheun cicing we di saung ngasuh budak. Tah torian mutararian. Jadi dahan ngarang kadak nyungan batur. Kadang-kadang ku gedena eta dahan teh nepi ka ayeuna sana pendahan mah teu bisa jadi we jukut mah. Hitungan tungtungna mah ya bisan garing aswadan nu hideung tah sifatna kai urang. Jadi kudu atuh mun ka sawah teh urang ge kudu ngaji saperti nu di sawah we kitu. Ulah atoh kumentok pare. Dan kena mah pare montok oge geus buahan mah koneng-koneng pare teu diala ge gini. Harumpuyuk we kitu. Itu. Amin sifati samai. Jeung eta tina sifatna pirang-pirang langit anahu sanyitu insan mahalul asror eta tempatna pirang-pirang rahasia. Tah ari jelema seperti sifatna ina langit oh hebat sok tangah kaluhur tungkul ka handap. Aya naon di langit teh aneh mun urang ngarekeun aneh mah bulan bentang panon poe aya caang bulan caang bentang caang panon poe beda-beda. Ari caang bentang mah ramyang we. Ari caang bulan mah sadunya teh hiji nangin sadaya ge eta teh bulan nu aya teh leungit caang bentang saitu lobana ge kaelehkeun ku caang bulan angut ku caang panon poe. Tak ari caang ayeuna panon poe mah eueuh anu teu kangen maripat ayeuna ka Allah. Ilmu kamaripatan mah ibarat ayeuna panon poe. Tuh ilmu tauhid mah ibarat ayeuna bulan. Ari ilmu nu biasa mah baranang lalutak leutik cara bentang we kitu teh. Pasantren lutak leutik arah ya tah. Tuh malah palus-alus ngaran lagi supaya jamaah teh kapincut ku alus ngaran pasantren. Usina mah duka teuing eta teh. Tamahalul asror jelema tempat pirang-pirang rahasia. Rahasia diteuneun di jelema ku Allah taala. Rahasia Allah teh rek minuhan ayeuna ilmu di dunia teh. Tingali tangah kalu bulan bentang pan poe anu diwaris ku ilmu saperti bentang, aya diwaris ku ilmu saperti panon poe, aya ilmu nu diwaris ku saperti bulan. Matak aya ilmu kamaripatan, aya ilmu katauhidan, aya ilmu nu biasa we tah mah kitu teh. Rukun salat biasa tah apal sadaya oge teh. Disangkana nepi ka salat zakat puasa munggah haji nyeun masjid di mana-mana teh Islam
cukup sakitu asup surga we kudu nepi ka hubungan nepi ka Allah heulanan aya alus teh nu aya Allahan ari Allah iman ayeuna ka Allah teh disyaratkeun kudu teh kana teh nunggal Allah iman ka Allah ngan dua Allah dua atawa tilu ngaco eta mah jangan guruna pada niat pil amal pi sifat pidat matak nyebut Allah mah sanajan hiji ge nyebut Allah lain hiji tina dua lain hiji tina tilu lain hiji 4 kali saparapat lain hiji na keur ka Allah mah atuh lamun urang can apal loba keneh ajieun teh dah rahasiana di manusia ku Allah teh wal anwari jeung pirang-pirang nusta rahasiana yana ilmu teh di jelema deug-deug dunya sotenan lamun aya ilmu nyaho di Allah eueuh nyaho di Allah mah lain ukur semet panganaran wungkul nu tsunami teh lain Aceh wungkul dunya sakabehna ge dioyagkeun kabeh mah ku corona dioyagkeun oyag we sadaya kitu tah imanan mah sieun ku corona sieun alebatan ku Allah nya nya rarasan penggedena teh corona we sakieu dunya ngaplak ngiprik kana puncak lebak itu ye isukan mah geus kudu diratakeun tiup pisopir rata kabeh puncak lebak jelema mun hirup kabeh aya nu hayangeun ngalegaan sawah moal aya wa majma'ul malaikat jeung tempat kumpulna para malaikat jeung tempat kumpulna malaikat alam malakut teh di alam malakut tempat ngicingan ku malaikat tah dina hatena jalma-jalma anu dieusian ku ilmu ilati Allah dadarinya tadi cingna malaikat teh jasadmu ieu mah di tukang tani ka sawah datang ka sawah ge ngaji di sawah ge ka pasar ge ngaji di pasar ge malaikat teh mimilu sok kan ai malaikat mah teu cara urang rebo urang mah ke sawah ka sawah wah mawadahareun itu ye sakalina teu kabawa udu di samsu balik deui malaikat mah teu inget ka udu di samsu ra malaikat amin sifatil ardi jeung eta tina sifatna bumi tah di manusia mah aya sifat taneuh kitu teh ana itu insan mahaduna bakti eta tempat jajaradian tempat jajaradian jadi bener jadi salah di manusia mah tah rupa-rupa ti mimileutik leutik lagi geus aya lakaran budak teh kana bener aya lakaran budak teh kana salah aya lakaran aya ti miti leutik lagi budak teh minteran ka kolot teh aya budak minteran ka kolot aya kahayang budak teh kudu diantar ku kolot teh kudu milu nganter kahayang budak wayahna we da budak urang anturkeun helangan anturkeunna kana bener matak mimitina mun dina ahli dohir aya imanan ahli batin aya yakinan ari iman lagi urang nepi ka iman sak nya kitu Allah teh aya cek ajengan aya di kebon di sawah di pasar di pasir tapi kuring tara manggih Allah asarada bohong cek budak teh geus aya lakar eta budak teh ngabohongkeun itu teu percayaeun ka tununganana tah jajaradian timbul jajaradian jadi nu hade kalakuanana jadi nu goreng di bumi teh di bumi sok tempatna jajaradian aya nu cucukan aya nu lempeng eueuh dahanan aya anu pinuh ayeuna cucuk teh handap nepi ka luhur teh jelema ge cara kitu teh matak lamun deukeut jeung jelema eta teu betah we aya deukeut jeung jelema eta betah we mahaluna bati tempat jajar wal ahlaki jeung pirang-pirang budi pekerti jeung tempat akhlak terus naon jangan bingung mahalul akhlak wa tibamu jeung pirang-pirang perwatakan ta perwatakan di jelema teh akur
dia tali leuleusieun lain raisan dan mungkar Umar. Ai Sayyidina Umar mah man ramun karon pajugo rupiah di telut sepak tajong sigeung perlu mah kitu. Ayakeun sia nu madieun kitu mesti ayeuna ge sok bae tah. Da nu kitu mah murugul teuing jelema. Lamun caricing jelema tuh tukang kitu murugul teuing matak sing wani sawareh mah we kitu. Tempat perwatakan jelema-jelema wa minhu wallahu bisawab.